Kenal mas? Kerana anjing kanek aing ya. BRT guys. BRT cadu. UB Bipro. Sor hedon atuh. Gear triple S. Triple S. Karbu. Karbu pakai apa, Mas? Karbu standar. Standar apa? Standar 28. Bawa ke dalam. Velocity-nya pakai apa, Mas? Pakai anai. Anai. Right. Oh, right. Sekalian barangkali ada yang minat, ini boleh di DM atau japri aja. Sok enggak. 600 nego. Nego-nego. Bahan ori, bukan kaleng-kaleng. Si anjing keren promosi. Yeuna pakai naon? Standar, boy. CDI? Standar. BRT imam. BRT nolnya ta S. BR. Block Pixon guys. Ajay. Arek bongkar naon teh? Bongkar Manila. Oh, kom setirnya. Mun, mun, kom setir, Mang. Buka kabel tong tong dulu, nak. Mana mana kemari buka jeung dulu na teh? Buka jeung eta tah, jeung naon teh? Ieu nya. Jeung batok. Jeung ieu mun dibuka mah teh. Pat eta kopling. Kabel kopling. Kabel kopling. Ada kenoran deui nya? Heeh. Mata tojarna. Bongkar kom setir, kom setir.